Sejumlah siswa tembong dialajar dina teras barite di amparan tur sawatarana di jero kelas barite marake bangku atau meja jeung kursi. Kayaan tilorhangan kelas anu aya di eta wangunan sakolaan teh geus rusak saprak sataun katompernakeun. Lalangitna tumpur ari pantona katut aling-alingna nu misahkeun rohang kelas mah jeboa. Di salasai jero rohang tembong meja jeung kursi rusak ngahunyud. Kepala SDN Bina Warga Maman Saripudin nembrakeun aya tilu kelas anu rusak tur siswana teu boga rohang dialajar. Pihakna ngosongkeun eta rohang kelas anu tilu teh saprak taun ajaran anyar 2022 atawa tengah bulan Juli 2022. Balukarna siswa kelas tilu, opat jeung lima kapaksa dialajar di luar atawa dina lulurung kelas. Eta kaayaan teh mucunghulkeun kalawang kana kasalametan guru jeung para siswa. Komedi kaayaan hateupna geus barobo. Ari pangnaruksak teh lantaran wangunan geus umuran, pangnakitu saprak diwangun taun 2008 tacan kungsi direhab total. Leuwih teh eta meh 2 taun katempernakeun eta kelas teu dipake lantaran kawijakan sakolaan ditutup salila sasalad COVID-19. Pihak sakolaan geus laporan samalah geus ngajukeun bantuan sakumaha pamenta pihak dinas tapi tepi ka kiwari tacan aya realisasina. Sebelumnya sudah ada pengajuan untuk perbaikan, menurut pejabat yang PLT yang ada di sini, Pak Edia, beliau juga katanya sudah berkumpul, kemudian ada COVID, ya sudah mulai ada katanya ada bantuan ke SD Bina Warga ini. Terus ada COVID, ya, sampai sekarang belum ada tembusan lagi. Sajeroning kitu cek siswa kelas tilu dirina tutumaninah dialajar teu make meja jeung kursi. Lianti cangkel tonggong tur sakapeung sing sireumeun kaayaan tempat dialajar teh kotor tur kebul. Kelas 3. Udah lama belajar di luar? Udah lama. Nyaman enggak? Enggak. Enggak ya. Emang kenapa di luar? Kelasnya kenapa? Kelasnya kenapa? Rusak. Rusak. Oh. Terus parah sekali dirusaknya. Takut. Takut. Takut kenapa? Takut berat. Takut. Gentengnya takut ambruk. Ya. Siswa miharap eta kaayaan teh segancang nalekasan tur tarohang kelas diwangun deui sangkan betah dipake di alajarna. Heri Setiawan, Bandung TV.